wabarakatuh. Sampurasun sadayana, tepang deui sareng Ibu Cucu Sumiangsi dina raraga diajar virtual bahasa Sunda ngaliwatan video. Hidup sadaya kumaha daramang? Mugia urang sadaya aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa Ta'ala nya. Amin ya robbal alamin. Dinten ayeuna urang neraskeun deui pangajaran kalimah. Tah dinten ayeuna mah nyaeta ngeunaan kalimah wawaran dumasar kana gambar. Sateuacan urang ngawitan, hayu urang sami-sami ngadoa ti payunnya. Alhamdulillah, mudah-mudahan hidup di bumi atus ngadoa sadayananya. Tah dinten ayeuna urang teh bade nulis kalimah wawaran dumasar kana gambar. Naon sih Bu anu dimaksud kalimah wawaran teh? Tah Ibu bade ngajentrekeun ti payunnya. Kalimah wawaran nyaeta kalimah anu ngawawarkeun atawa ngabejaan ka batur ngeunaan hiji kajadian atawa kalakuan. Nah, kalau dalam bahasa Indonesia, kalimah wawaran yaitu kalimat berita. Ya, kalimat berita adalah kalimat yang menginformasikan atau memberi kabar kepada orang lain tentang suatu kejadian atau perbuatan. Nah, hidup mudah-mudahan tiasa memahami sareng ngartosnya hartos tina kalimah wawaran teh. Tah urang sami-sami simak contonanya. Dinten ayeuna Ibu bade masihan contona. Contoh kalimah wawaran dumasar kana gambar. Tah nu kahiji hideep kedah merhatikeun heula gambarna. Tah ini dia Ibu gaduh contona. Perhatikeun heula gambarna nuju naraon tah barudak teh. Tah satos kitu hideep tiasa ngadambel kalimah wawarana. Sapertos kieu nya contona. Barudak lembur bojong mah lamun sore sok arulin boy-boyan. Yang artinya anak-anak desa Bojong kalau sore suka main boy-boyan gitu. Anu salajengna urang tinggal heula gambarna teh aya 2 murang kali pameget nuju main caturnya. Tah eta ge tos lebet kana kalimah wawarannya mung urang tuliskeun nya. Tah Asep jeung Udin keur main catur di imahna Asep saurna teh kitu. Tah ieu teh namina Asep sareng Udin nuju main catur saurnanya. Contoh nu salajengna, tah hideep peratoskeun heula gambarna. Tah di dinya teh aya pameget nuju sasapunya. Tah namina Rudi sok sasapu buruan unggal isuk-isuk. Kitu saurna teh kalimah wawarana. Sareng salanjengna, tah ieu mah aya gambar barudaknya. Barudak kelas 3A mah bubar sakola teh sok beberes kelas heula saurna teh kitu. Tah ieu teh mangrupikeun contoh kalimah wawaran. Nah, mudah-mudahan hidup di bumi tiasa ngadambel contoh kalimah wawarannya. Nah, insyaallah gampilnya. Tah dinten ayeuna mah mung sakitu panginten anu tiasa kubu cucu dugikeun nyaeta ngeunaan nuliskeun kalimah wawaran dumasar kana gambar. Insyaallah mudah-mudahan hidup tiasa mikaharti materi dinten ayeunanya. Insyaallah pasti tiasa ngadambelnanya. Tah kin hidup cobi latihan di buminya. Tah mung sakitu panginten anu tiasa kubu cucu dugikeun hapunten samudaya kalepatan. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.